mah. Begitu orang daftar, menang setahun, maut. Boro-boro 13 tahun, setahun, maut, kubur. Eta unggal tahun, roh orang milu munggah haji ke Mekah. Sampai kiamat. Sampai kiamat terus, bay. Munggah haji, bay. Masya Allah. Lamun kiamat 1000 tahun deh, 1000 kali munggah haji. Lamun kiamat 2000 tahun deh, kaharit berarti 2000 kali munggah haji. Mantak begitu dihudangkan di kubur, masya Allah, ganjaran munggah haji nanyana beratnya salantaran 2000 kali munggah haji. Kagetnya lagi jak kula macan munggah haji, tetap cak malaikat itu tulisannya 2000. Kula nengcan munggah haji, lalu bawa omong sih. Bingungnya naga, aing can munggah haji tapi tulisannya loba jasa. Barang sidang orang eta daftar nggak siap berangkat tapi nyana maut ganjaran gede. Nomor kedua, qauli kufrin, ku ucapan kufur. Ucapan mengarah kana kufur. Ucapan kufur ieu digolahan sawaun golahu istihzaan au inadan au iatiko dan sekaligus dibagi ucapan anu ngajadikeun kufur kabagi tilu. Nomor kahiji, ucapan kufur teh motifna istihza ngaguguyonkeun. Nomor kedua, inadan angas terpercaya. Nomor katilu, i'tikoda pertekada. Ucapan mengarah kana tekad. Jadi sing hade tentang ucapan-ucapan urang salila hirup di dunia lantaran desinga gilek kana ucapan nu ngaluarkeun urang tina kaislaman. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Nomor kahiji, ucapan kufur teh motifna is istihzaan ngaguguyon ke bahasa-bahasa nu kaluar tina lisanna bahasa ngaguguyon ke. Nah ieu kaluar tina kaislaman. Lamun kurang dicuk-cuk hulanu kamari bahasana bahasa ilmu mantik qat'ul islam biniyatin qat'u teh cik ahli mantik mah ngarana jinis. Jenis tekuliun makulun ala kathirina mukhtalifina bilhaqaik pijabawi mahuwa. Ah, nu teu mondok mun hese. Atuh hese. Hese geus kutu-kutu ngaranna jenis kos hayawan. Mun urang ngaji mantek. Eta hayawan eta ngaranna jinis kulyun maqulun ya mahmulun ala katsirin bil haqa'iq fi jawab ma huwa mukhtalifin beda-beda ma huwa al insan hayawanun jawabna ma huwa al jamus kebo jamus teh hayawanun ma huwa al paros hayawanun ma huwa al bagor hayawanun geus al insan wal jamus wal bagor wal faras eta kabeh hayawan hewan teh hewan ngaranna jinis. Ngaji teh lamun jan datang ka dinya jan jadi santri
Encan kata raksa santrian. Jauh ke tau gaji kos itu aja. Nah, ieu ge sarua. Qat'u eta jenis murung kana qat'ul Islam jeung liana. Islam eta ngaranna fasal. Jadi megatkeun Islam eta nu kitu ngaranna murtad. Geus kulantaran Islam fasal ngaluarkeun qat'u ghairil Islam. Megatkeun lain Islam mah henteu murtad minal ibadat tina berbagai paibadahan. Contoh salat. Salat mah lain Islam, ibadah di jero Islam. Geus lamun teu salat teu murtad. Teu salat bae teu murtad. Zaid teu salat teu murtad henteu, tetep bae Islam sanajan teu salat. Di akhirat ka surga bae ja Islam. Sanajan teu salat tetep ka surga bae. Ya biasa di kulu bela sekedeng. Ngan Islam ya pokoknya bagelanan tuh. Jadi teu salat mah ulah dihukuman kufur atau murtad. Mantak ambalayah bae teu salat. Kalau mun urang nu ledeuleug wari di pamarentahan ambalayah nu teu salat. Urang leuleuh di palemburan pedagang teu kaburu ku daganganna teu salat. Di pamarentah jeung nu dagang mah pantes teu sarolat ge emang pinarakaeun nyana mah. Ieu di lembur ngurusan nagara teu, ngurusan pausahaan teu. Sarua teu salat deui. Tong parah jasa tamah. Parah ta eta tetep henteu kaluar ti Islam, teu murtad henteu. Kecuali lamun ditanya kikuna zat salat. Lah. Salat-salat teuing jajan-jajan nu salat ge karitu keneh bae. Aing teu salat, Izaed salat. Jacak aing mah bagusan aing. Sok ka jelemat. Talamun nyana ngomongkeun kos kitu istihza kana salat. Ngomongna istihza. Aing teh salat, Kizaid salat, tapi jacak aing mah naon hartina salat Kizaid? Bagusan aing sama kos kitu mah. Teu kudu salat. Tah nyaritakeun teu kudu salat, istihza kana salat, murtad. Ngadeh tah. Beda tuh setik tuh. Lamun teu salat bae teu murtad. Geus teu salat. Sia kana teu salat. Ente bae tuh. Maksudna ulah sian teu salat ji atuh urusan ibadah ieu atuh ente bae geura salat. Masing-masing mah ibadah ieu. Teu masalah. Hartina teu masalah teh teu murtad. Tapi lamun kieu mah ngomong, sia salat bae, aing teu salat. Bagusan mana coba sia nu teu salat jeung nu salat? Cecek aing mah bagusan nu teu salat. Aing mah tilok maling, sia mah salat maling bae. Cak aing mah teu naon artina salat? Salat bae ge horenganan maling. Aing mah teu perlu salat. Tah eta ngaistiza kana salat murtad. Kana salatna ngaistiza teh ngomong kos kitu teh ulah. Ji, lamun kana balikna lain istihza teh henteu. Salat bae sia. Kita kusaha sia salat. Ja aing meneleh sia salat kos kitu bae. Salat terus, main gapleh terus. Atuh maningan aing, aing mah teu salat, main gapleh terus. Bow. Parahan saha tah sih? Masyaallah. Kuari teu puasa, puasa makan ibadah. Ibadah puasa mah lain megatkeun Islam, ari Islam mah kayakinan nu aya di jero hate. Kuari mah megatkeun, megatkeun puasa. Lain megatkeun Islam lah sia percaya bahwa puasa teh wajib, percaya tu aing mah. Pan sia teu puasa, ya urusan teu puasa mah teh mah lain deui.
Tenang tu, ente demain mente bayar pokok nama. Okan aing mente bayar soal puasa mah. Pan selain siap, mana gering meren urusan aing tama. Urusan aing nekat gen bawa puasa wajib, aing nekat gen jangan ngaji seorang bayar. Siang ngaji di celongok, aing ngaji. Siang di jero majlis, aing mah di tukang uduk. Beda posisi doang. Itu masalah. Ngan aing mah teu puasa, urusan aing teh mah. Tah eta nyana teu puasa, teu pegat Islam tetep di akhirat ka surga bae. Ka surga bae tetep nyana masalah. Teu salat asal ulah pegat Islam, surga. Teu puasa asal ulah pegat Islam, surga. Mantak lobalah di urang nu teu puasa. Nu teu puasa lobalah ya di urang. Di Indonesia mah among lain negara Islam eueuh undang-undang di urang menutup puasa ditangkep, eueuh undang-undang nutup puasa ku urang diamankeun, eueuh malah di Jakarta mah pokoknya puasa tidak puasa urusan masing-masing, tidak usah di RU-RU-in non itu RU-in geus ulah di haharuan geus Ahok nyaritakeun udah urusan puasa mah bebas-bebas aja. Tuh kan karena nyanana teu puasa. Jeung teu neuleum mayoritas. Asa teh akur bae padahal minoritas. Kristen di negara urang minoritas, Yahudi atau Katolik minoritas. Tapi minoritas ieu hampir ngalahkeun mayoritas. Hampir ngelekin mayoritas. Mantak isi nusalah pamarentah apa urang. Urang rakyat mayoritas hargai atau kudu aya undang-undang menghargai mayoritas. Mun kula jadi DPR na dijian ku kula undang-undang. DPR na tuh nyahona nahona tuh. Jadi sarua bae demokrasi na ongkoh demokrasi tapi demokrasi itu jelas. Tapi de kumaha ieu. Geus we koski sabodoh geus teh ieu mah urang keur nyaritakeun bahwa ucapan anu ngupurkeun kaluar tina kaislaman bentuk istihza. Geus model heula nu tadi, lamun kaluar tina Islam murtad teu salat mah lain Islam ibadah teu murtad. Teu puasa mah lain Islam tamah sakadar teu ibadah puasa teu murtad. Teu munggah haji. Awak sehat, dunia loba kesempatan aya, tapi nyara teu munggah haji. Atuh teu kaluar tina Islam tah mah ibadah. Teu kaluar teu kufur nukos itu mah. Ngan dibuatlah aturan di negara syariat mah mun teu salat negara kudu manggil. Teu puasa kitu keneh. Munggah haji ngan tarohi, munggah haji mah tetep nasehatan. Ima kercarita di Indonesia mah, masya Allah. Ente dititahan ke munggah haji teh kuotana kuari, urang lamun daftar kuari menang nak engke tahun 2028. Coba ke kuari, jadi lamun kuari. Itu 2015 kalau mun kuari daftar menangna 2008 sabar tahun. Bara? 13. 13 tahun karak ka Mekah. Mun kuari daftar umurna 60 tambah 13. Henteu kudu ragag ti kapal tambah kubur geus. Ieu keur carita. Gad tetep daftar mau daftar bae. Ulah kieu lah cenah kieu dek daftar umur geus kolot. Haji lamun daftar meunangna 2028 berarti 13 tahun lah kulama geus moalah moal munggah haji. Ji, atuh ditanyakeun ke di akhirat. Ji, encan gugur tete sing hade. Kewajiban hajina ku sebab teu daftar, awas di akhirat bakal ditanya. Zal. Ulah siak kuari kuah waktu di dunia kulon teu munggah haji. Abdi Gusti mun daftar nungguanna 13 tahun.
Eta mah urusan 13, 12, 15. Eta mah lain urusan sia. Tapi sia kulan teu sejak daftar. Sakitu dang. Nah, sia kulantaran teu sejak daftar munggah haji, maka memeh ka sorga mesti ka neraka heula. Can gugur teteh kata kelipanan. Bilang Zaid, ulan. Bara umur 70 waktu maut abdi ieu 75. Munggah haji teu? Henteu Gusti, maha uninga. Daftar, daftar abdi waktu umur 60 abdi daftar. Aju kulantaran pamarentahna ngambai-ngambai abdi-abdi mangges rindu jasa ka Baitullah yang munggah haji. Tapi ternyata Gusti sataun deui abdi rek munggah haji ku Gusti pan abdi dipundut. Eta mah Gusti nu salah. Weh sia. Aju sambarangan. Sabodo Gusti tamah abdi geus sejadi ka Mekah. Abdi nungguan 13 tahun. Na ieu abdi rindu jasa Gusti Maha Uninga nyangakeun sadaya-daya. Panggil ku ari camat-camat, aya teu daftaranana? Aya. Kok ieu dilambat-lambat? Lain urusan abdi, tamah urusanna Depag. Panggil Depag. Jeung bupati-bupatina. Bupati heula, bupati sebagai kepala daerah. Mohon abdi. Aya daftaranana teu ngaran Zaid tadi nagara sia? Aya. Kulaun dia teu diberangkatkeun urusanna lain abdi, abdi mah urusanna SPPT. Pembangunan jalan, abdi mah eta bae sakolaan, urusan munggah haji ku abdi geus diserahkeun teteh ka Depag. Sa Depagna. Panggil. Kulaun dia dilambat-lambat. Abdi ge meunang instruksi ti provinsi. Sa provinsi. Gubernurna panggil, atut. Oh, boro-boro ngurusan nu kitu cak atut. Abdi mah santren ngantuk ngaji-ngaji. Ganti Guh Rano Karno, panggil Rano Karno. Oh, urusan anak sama urusan Depag ngayakan wili ditu. Panggil, panggil panabdi gaya menag menteri dalam negeri. Tama urusan anak nyangakeun we ka pusat ka ditu, pusat dipanggil. Well, dia dilambat-lambat. Terus ditanya alasan demi alasan. Jokowi maju. Terus nggak geter-geter Jokowi. Masya Allah, marukan gue mah. Tapi lamun beralasan, oh masa mun teu beralasan ye. Alasan lanan numantaki dilambatkan hiji teka tampung di Mekah nak. Nomor kahiji, nomor kaduana, numantak dilambat-lambat. Ieu teh kitu hotelna teu mahi. Di samping aropahna, hotel-hotelna, lamun disakaliguskeun Gusti, ieu urang Indonesia, pan lain Indonesia bae aya Pakistan, aya India, aya Turki, maka numantak dilambatkeun teh supaya teratur ieu di Mekahna. Naon deui? Katiluna maha Gusti hampura. Naon? Lah eta mah. Lah eta mah naon? Aduh Gusti ieu mah mal dibejakeun-bejakeun sia goblok. Dibejakeun daftar 20 juta nungguanana 10 tahun 15 tahun. Nah ieu teh kapan aya anakan? Abdi butuh jangan bangun negara tina anak neta. Lamun nunggu tia ayah kita 100 ribu manusia, mungkin 200 ribu manusia, mungkin 300 ribu manusia, 500 ribu manusia, 1 juta manusia nunggu seorang na 20 juta kuari kali 10 tahun berarti sabaraha duit anak nak? Tak eta tia kusia di kamanakeun? Lah Gusti geus ulah ditanya abi makan neraka keun we Gusti. Amal bisa deukeuh kumaha ge beres engke ujianna di akhirat mah.
di sidang mulai nukal liwat hiji-hiji acan berbagai alasan-alasan bener jeng tina bakal kajauhan ke di akhirat. Kuari bisa sumput salindung urang alasan-alasan baik urang ke masyarakat ke keluarga, tetapi di akhirat bakal dibuktikan. Masya Allah. Dina surat wal adiyati dhabhan ta wal adiyati dhabhan fal muriyati qadhan fal mughirati suma fa azam nabi naqa fa wasata nabihi jama innal insana li rabbihi lakan wa innahu ala dhalika la syahid wa innahu li hubil khailas afala ya'lamu idza buthira ma fil kubur wa husila ma fis sudur bakal diborekel-borekel ke naon nu aya di benak hati urang. Itah urang kudu rada di pikiran teh eta. Masyaallah, sakeudeung hirup di alam dunya. Keur carita urang sumput salindung aya kauntungan-kauntungan pake meuli mobil nyeun imah kawin deui ngan saukur kanikmatan sabaraha taun tapi di akhirat dibeuleum. Kudu mikir ka dinya wa husila ma fis inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Oh ye tetap munggah haji daftar bae malah nu hebat mah begitu urang daftar menang sataun maot boro-boro 13 tahun sataun maot kubur eta unggal tahun roh urang milu munggah haji ka Mekah sampai kiamat. Sampai kiamat terus bae munggah haji bae. Masya Allah. Lamun kiamat 1000 tahun deui 1000 kali munggah haji. Lamun kiamat 2000 tahun deui kahareup berarti 2000 kali munggah haji. Mantak begitu dihudangkan di kubur. Masya Allah. Ganjaran munggah haji na nyana beratnya salantaran 2000 kali munggah haji. Kagetnya lagi jak kula mah can munggah haji. Tetap cek malaikat ieu tulisannya 2000. Kulanan can munggah haji. Lalu bae omong sia. Bingungan yang naga, aing can munggah haji tapi tulisannya loba jasa. Barang sidang, orang eta daftar ngesiap berangkat tapi nyana maut, ganjaranna gede. Mantak maningan orang ke Mekah paeh, apa maningan orang ke Mekah balik deh mah. Nah kiai jana maning balik deh baik. Balik deh baik, balik deh baik. Siap tuh butuh ganjaran, ulah gitu kiai. Tetap balik baik. Ya. Jadi tetap bayar daftar, urusan ka ditu urusan Allah. Urang nyaho tambah ka ditu mah. Saha nu nyaho deui ka kawasaan Allah, urang daftar nungguan 13 tahun, urang waduh cak urang kebel amat, urang keur dihareupeun imah kebel amat aing 13 tahun deui. Eh, ngadadak kayak angin topan. Pas ka baitullah blek. Ka kawasaan Allah deui kumaha tuh? Nana juta hudang deui. Ya Allah. Teu salat, teu murtad, teu puasa, teu murtad, teu munggah haji, teu murtad, teu kufur ngan dosa teu ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Sing hade tah beusing kae urang di lembur. Sia teu salatnya murtad sia. Ulah geus nyaho urang kuari mah. Sia teu puasanya kafir sia. Ulah. Atawa ngarumpak larangan sarua bae henteu tageh henteu murtad. Jelema agamana Islam tapi mun aya orkes joged. Henteu teu murtad. Tetep di akhirat ka sorga bae nu kos kitu ge ka sorga. Jeung biduan-biduana ka sorga. Iyo masalah. Oh masalah biduana Islam nu jogetna Islam atuh ka sorga bae nu penting mah aya iman, iya Islam geus. Geus beres ka sorga bae geus pokona mah. Ngan ya tetep di sate heula. Sate heula. Sesuai jeung kitu dorakana yana dosana. Deuk diasupkeun ka lamari mah kudu dibersihan heula seuseuh poe. Mana di seuseuhna ge dikecek-kecek malah lamun rada hese mah kotoranna buuh mecek mah ge pohara jasa.
bau pohara jasa digusak, digesak, digusak, digesak, wih, datang ke hampir soek. Beres, keprak-keprak, langsung poe, ngumbluk, istri kak, kesrapi karak dasu, pun kalamari. Gitu kene urang, wah, tuh, mun ayah dosaannya mabok, ayah zina, ayah kabair, kabair, tau pak. Kemudian itu ayah nama gitu, maling, ayah kabair, kene, pak. Tau pak, dikecek-kecek, gitu malaikat, gitu. Sekumaha urang, mun ayah getahan, mengis, kecek. Cek malaikat, wah saya amat sih budak potong-potong gede gitu kuenya. Allah kari yang kekarak desberes bersih diasupin ke haut kangjeng karak diasupin ke surga nyanana ge isinin namun bapak lokot kene diasupin ke surga embung nyanage sebab ngehiji jeng bersih urang dek beberangkatan temandi baik urang embung. Batur geus make baju kameja putih, make jas geus sararapi, urang geus diajak karena mobil kijang anu anyar teh. Urang-urang hees cilihan kene embung. Sakitu ge karek udah hees dah. Ya geus geus naik bae embung aing, embung mah pokona mah mun daek sia nungguan urang aing mandi. Embung aing mah kajan kukumaha ge. Geus gara make baju bae, atuh make baju bagus teh aing can mandi mah. Cileuh ulat alet segala leho, cule segala. Embung aing. Oh, boga borok tetap mandi lah rapi karak geus bersolek segala karak jadi ngeunah di mobil nah. Kecuali di mobilnya baris tutu mandi masalah ayo gegeran siap mandi teh henteu siap henteu oh iya mah rombongan teh mandi siap geus rombongan teh mandi ngaranna tuh beres jah takos kitulah jadi urusan masalah teu salat teu murtad ngan doraka teu puasa teu murtad ngan doraka teu haji teu murtad ngan doraka tapi lamun ngalecehkeun timbul tina bahasa ngalecehkeun tentang salat ngalecehkeun tentang puasa ngalecehkeun tentang haji istihza na ye murtad lah budak munggah haji teuing atuh. Tadi Allah segala instruksi ngaji segala naon. Hei, tekudu seberat tekudu menghaji. Ya Allah malah di Mekah baik. Dek di gunung ayah Allah di leuweung ayah Allah di urang ayah Allah. Tegusi Allah makai jeng ngawajibkan menghaji segala. Tak entah kos gitu tak murtad tak. Ngelecehkan tak maka gusi Allah. Entah temenan. Tak i ucapan istihza. Eta ngaluarkeun tina kaislaman murtad beda jeung bahasa wali wali anu majdzub hirup di dunia tapi pikiranana lain di dunia di Allah akhirat. Urang mah pan kuari hirup di dunia, pikiran urang mah dunia. Biasa urang jelema syariat ngaranna. Tapi wali mah wali. Nyana ninggalkeun dunia. Badzu fana heula. Ongkoh di dunia tapi nyana pikiran lain pikiran dunia, pikiranna pikiran akhirat. Leng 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 leku cinta citana ka Allah sehingga eueuh nu dipake ka cinta masih Allah salian Allah mengalami fana geus fana bako majdzub nyana teh atuh majdzub ngan majdzub teh aya nu terkendali aya nu henteu majdzub teh kos jelema mabok arak jelema nginum bir aya anu bisa mengendalikan diri. Mabok mah mabok bae tapi biasa bae nyana naon gitu nahan ngacon teu pikiranana biasa da eta bisa mengendalikan diri padahal keur mabok aya nu mabok teu bisa mengendalikan diri. Surga cekan wow bidadari sini bidadari sini keur mabok mabok bir sapeti geus lain slok ieu peti ieu mah geus tah geus bau awakna ge. Saya sedang naik pesawat. Hei, naik pesawat. Buku gercicing di hareupeun imah. Pesawat. Jatuh di Papua saya nih, waduh.
Eta nu wabok mah ka situ. Ngebudah ngaco teh. Eta teu bisa menguasai diri, teu bisa mengendalikan diri. Madzub gesarua ka Allah. Bakating ku cinta ka Allah. Maka ngomong ngaco seperti saha nu ngaco diurang mah diurang nunggeus tenar nu dibunuh teh ya. Mun baheula di Bagdad aya Husain kitu Al-Alaj nyana ngomongna kumaha nyana ngomong anal haq kuring Allah ku sebab geus cinta jasa ka Allah geus eueuh deuina naon Allah bae. Nele gunung Allah, nele langit Allah, nele jelema Allah, nele tangkal kayu Allah, tungtungna anal hak. Berarti eta mah ittihad, ittihad teh nunggal. Nunggal teh ngahiji diri jeung Allah. Diri urang mah pan maha hadis. Allah mah kan maha qadim. Moal bisa ngahiji nu maha hadis jeung maha qadim. Tapi ku perasaan ngana ka Allah jadi ittihad hulul Allah aya di awak aing hulul ngaranana ieu nu bahaya ge lamun teu boga guru urang menata ngalaksanakeun ilmu kewalian ieu bisa-bisa lain ka surga ka neraka. Zikir mah zikir bae tapi ka neraka nu mantak sing hade di lembur urang bisa aya nu zikir haheho haheho sing hade teh kos kitu lantaran naon lantaran kan dituna bisi hanas zikir tapi ka neraka. Sebab naon aya hulul. Hulul teh Allah aya di awak urang. Berarti kan Allah cicing di dieu. Berarti Allah boga tempat atuh aya kos kitu. Allah maka teu boga tempat mukhalafah lil hawadis. Atau ittihad, ittihad diucapkeun. Ih, Allah mah teu meunang diittihadkeun, teu meunang dihululkeun. Ngan jelema nu ibadah ka Gusti Allah aya nu mengalami model kos kitu. Temurkat sama lamun sesuai jeung aturan. Temurkat biasa anal hak kuring Allah. Mantap ditangkep baheula ku ulama-ulama. Pembahasan tentang Al-Halaj Bagdad. Berbagai ulama tarurun. Naya diputus ku beberapa ulama. Akhirna ngadatangkeun Imam Junaid al-Baghdadi. Abu Amrin Junaid al-Baghdadi. Pukoha. Akhirna kulantaran ieu bakal nyasarkeun saat eta rajana raja Muqtadir maka diinstruksikeun supaya dibunuh mah tetep bae dibunuh geus seribu analhak begitu dibunuh tet bunuh maka pedang mimitina digebugan 1000 kali beres pedang ngucur getihna Allah wali urang keur carita jelema nu kaedanan ka awewe bae nu kaedanan ka awewe ngaco ngomongna ngaco bae sabogana teu ngarti ku urang jelema kaedanan ka awewe. Aduh dunia milik kita berdua hamba budak berarti jeung malaikat-malaikat teh mah kan lamun urang nyaritakeun dunia milik kita berdua berarti kan jeung malaikat-malaikatna miliknya na geus teu ngarti ku urang. Aju ngomong lagi, oh angin sampaikan salamku, abok. Eta ngomong jeng angin burungana. Saja tu beres. Anu cintaan ngis cinta jasa teh, nah eta teh ngis nan gitu menyatu. Dirina jeng dipake ka cinta. Eta edan ngomong lagi edan. Tebuka ka isin teh urang boga bebene, kemudian dibawa ka imah rarendengan di hareupeun kolot los baheula mah beuh di hareupeun kolot teh boro-boro bebenean atuh. Boro-boro bobogohan di hareupeun kolot teh isin baheula mah. Tapi ku ari mah bebene dibawa ka imah kolot ka bogoh urang teh, urang ngobrol di hareupeun kolot teh kolotna geus nanya, "Eta sa? Ka bogoh aya mana?" Tolol pandai. Sugan mana rangda atuh abah jeung mana? Saya jeung anakna geus garoblog kabeh. Nah, ieu ucapan ye, lamun kaluar ti wali madzub. Keur gaib nyana pemikiranana tina dunia hanya Allah doang. Henteu kufur sanajan aturan-aturan dina syariat aya anu kudu dibunuh, kudu diamankeun dan lain sebagainya lantaran nyasarkeun tetep dirina teu kufur. Sebab naon? Sebab wali mah mahfuz lamun nabi maksum
Tinggal urang nyaritakeun tentang maksum jeung mahfuz. Beda. Ari maksum terjaga, moal mungkin aya nabi maksiat. Sebabnya nama maksum. Timimiti, mata celi, irung dan lain sebagainya moal maksiat lantarannya nama maksum. Beda deui jeung nyaritakeun syariat okos tu poho padahal henteu ti Allah sebab keur nyaritakeun syariat deuk nyariatkeun tasri mahfuz sarua bae moal aya wali maksiat sebab wali mahfuz mahfuz eta sarua jeung maksum hartina terjaga moal aya wali Allah maksiat moal aya sebab lamun wali mah maksiat atuh mana tuturkeunana mahfuz jaga matana dijaga ku Allah, celina dijaga ku Allah, irungna dijaga ku Allah, sungutna dijaga ku Allah. Mahfuz ngaranana, moal aya wali maksiat. Lamun aya wali datang ka boga pamajikanna, leuwih ti opat paehan. Lamun nya ngahalalkeun mah, wali tinggal wali. Wali cek jadi tecek masyarakat jana gemenama mengatasnamakan wali. Kemudian boga pemajikan 5 genep 7. Wah, tambah neng eneng dongkol tambah kos gitu mat. Lain wali. Nah, tetea ngarana teu mahfud malaya. Atawa wali zina malaya. Wali judi malaya. Wali mabok malaya. Wali maling malaya. Mahfud. Mahfud. Ngan lamun memeh jadi wali, memeh jadi wali, nyana keur madzub fana. Mungkin nyana nonton orkes di hareup. Kieu bae neuleukeun biduan. Kieu di hareup atawa nonton golek di hareup. Atawa nyana ngahareupan keur main judi, katapa keur leng-lengah. Lamun ditanya jangan teu nyaung. Beusi aya dulur urang di hareupan orkes buah nyana keur madzub. Sia de sing si aya kiai urang nonton orkes balik ka kumahakeun talian teh habek cirina nu majub jeung nu lain majub engke turun tanggap ku urang begitu ditanggap ai tadi nonton orkes lamun nya carita heueuh jeung jar orkes aduh biduana ge geulis beuh ngagitekna ge eta mah bener-bener bor bae eta mah beuh sagala jaritakeun bor sagala naon muter cek eta mah lain wali tampiling habek. Eh wali malam mentas nonton orkes ya. Sentas nonton orkes. Orkes di mana? Jagen. Ai tadi diharep di mana? Apa diharep tadi leukeun biduan? Biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir. Tah eta berarti bener. Atuh engke tinggal kiai urang kitu wae geus. Lamun ditanya, "Kiai tadi tas nonton, nonton di mana aing mah zikir?" Beuh budak. Talian ku sorban habek cekek habek. Beda lirik karena wali mangis lain deh bekaya hawana layaripul wali ilal wali mualain nunyahu ke wali kecuali wali sebab naon nyana ayah di kelas eta bareng ayah di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeng wali deh sebab sama kom sakelas lamun kulain wali mungkin di wali-wali berita nyahu pan urang. Nah, nu mentok mahfuz aya tanda anatu lamun wali cabrek mal beres. Geus wali mahfuz lamun nabi maksum. Tuh. Hiji kuper teh ku niat. Niat bagatkeun Islam nomor kedua ku ucapan. Ucapan teh istihza. Istihza teh artina ngaguguyonkeun ngahereuy-hereukeun di mana-mana aya jelema ngaluarkeun omongan istihza murtad jelema nganapikeun ka Allah murtad hay si agama naon aing Islam pangeran sia. Pangeran aing ma'atuh. Lah sih langsung nanyakan pangeran. Lain, saya percaya ente bahwa Allah nu ngadamel ieu langit bumi. Katut teh sih, ente aing mah teu percaya. Aing mah Islam ngan aing teu percaya bahwa langit ieu nangin Allah. Nangin satu, ieu mah petet jajadian. Ambo kos buah daging bae.
Ini rombongan Darwin, Darwin teh ya, orang Yahudi. Teteh teh ya, nyana mah menyatakan bumi, langit, dunia lain nengin Allah. Ia mah jajadian, jeung manusia, ge manusia asalna lain ti Adam. Nyana mah asalna tina tetesan kitu air, kemudian ngabentuk jadi buruy. Tas buruy ngabentuk kaluhur. Aya nu jadi bangkong, aya nu jadi monyet. Sebab buntutan kan buruy teh ya. Jadi berarti gede-gede nu jadi bangkong-bangkong teh buruy teh nu jadi monyet-monyet kos kitulah Darwin dina uraian ayat. Nah, gede-gede-gede-gede. Nah, monyet ya, monyet. Gede-gedean-gedean jadilah jelema. Berarti urang jeung monyet dulur. Bener, geus lamun urang manggih buruy sih hade ieu adalah keturunan urang. Tolol eta Darwin mah. Tah kos kitulah batur anu boga kayakinan. Atu ahilain tila Al-Quran mengaco bae. Geus aya jelema nganapikeun Allah. Teu percayaan ka Allah. Bahwa Allah nunyiin langit bumi. Murtad. Nyana ngomong kos kitu. Teu percayaan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad eta adalah Rasul Allah. Jeung ka para Rasul-Rasul nu sejena. Eta murtad nu kos kitu. Mentak sing hade ucapan-ucapan urang. Besi tergelincir karena ucapan anu ngamurtad kena uzubillah min dalik. Lamun Allah tengah wajibkan sholat aing karak percaya, tapi lamun Allah ngawajibkan sholat aing nanti ngamurtad. Ngomong kos gitu tengah istihza berarti itu. Nanaonan ya Allah segala ngawajibkeun kitu naon ngaranana munggah haji anu sakieu teh geus capek. Leuh geus padahal mah teu kudu munggah haji murtad deuh ngomong kos kitu teh. Eta kosu aman bae teh ngomong kos kitu kosu aman. Ih. Masyaallah mantak sing hade ucapan-ucapan urang. Besi tergelincir jaga. Jaga lau ja'alallahu al-qiblatahuna lam usalli ilayya. Saya salat. Salat menghadapna ka mana? Ka Baitullah. Bener. Cacak-cacak lamun Baitullah lain di Mekah misalnya di dieu tadi dieu. Allah nyieun Baitullah di dieu aing mah moal salat. Murtad teh kos kitu. Eta kos kitu ngomong bang eta loba jasa kos kitu. Di Mekah kan Baitullah. Bagus. Lamun Baitullahna di dieu Allah ngajadikeun Baitullah di dieu ye lain di Mekah aing mah moal mah salat aing mah eta kos kitu teh murtad eta istihza eta kos kitu ulah masyaallah masyaallah la witaqadallahu fulana nabiyyan lam usaddiqu andai kata Ki Zaid dijadikeun nabi ku Allah aing mah moal percaya seuting-eunting acan murtad mentek sing ada teh bahasa-bahasa urang. Andai kata Ki Zaid dijadikeun nabi ku Allah, andai kata Zaid dijadikeun nabi, teh aing mah teu percaya. Moal percaya ka Zaid nabi. Eta kos kitu murtad eta. Istihza kana kanabianna ulah. Teu bakal tadi lamun bae lamun Allah ngajadikeun Baitullah lain di Mekah, di dieu aing mah moal salat, murtad. Lamun Allah ngajadikeun Ki Zaid nabi, aing mah teu percaya. Eta kos kitu murtad sih ngade. Bahasa-bahasa urang masya Allah kan yelah bahasa urang sia de ai sia nabi siasa nabi aing mah kangjing nabi Muhammad ai kangjing nabi Muhammad teh manusia apa jin aing sebenarnya mah nyaho jin nyaho manusia aing mah teu nyaho murtad kos kitu ta murtad teh kos kitu ta sia de ta. Ya matenya bukana mah percaya bahwa Nabi Muhammad eta utusan Allah. Ngan aing nanti nyaho nyaho jelema nyaho jin. Berarti kan nyana kurang mengetahui tentang Kanjeng Nabi. Mantak urang begitu balik pangheulana urang teh kudu belajar nganyahokeun Allah ngajahokeun jeung Kanjeng Nabi. Saha nabi urang? Kanjeng Nabi Muhammad di mana dilahirkeun? Di Mekah. Terus ngali ka mana? Ka Madinah. Maot di mana? Di Madinah. Tak kudu nganyahokeun kos kitu. Engke beusi aya nabi nu lahir di pangodokan kana percaya. Tah, eta patake kudu diheula. Sangara nabi, anjing Nabi Muhammad. Komo datang ka nyaho Muhammad bin Abdullah. Wah, ai santri mah geus nyaho jasa teu kudu diceritakeun sebab unggal malam Jumat.
Abadul Fakul Wazirna Muhammadun Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammadun Abdullah Ibn Abdul Muttalib Basmul Syabat Tuhan Ibn Ayat Kusul Al-Husaniyah Ibn Hasim Basmul Abdul Manafi Basmul Abdul Muka Abdul Azim Tawani Ibn Tukul Ibn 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 Atau tetap jadi lalap santri mah. Pas itu mengal malam Jumat apa enggak saya diperhatikan. Oh, ini anu ibi. Ini kaya jauhan apa? Ibi Malik ibn Manadi mundi mana kumul mundi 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 Nahon ya, nahon. Nyawa inget nyawa. Atau gak suka malam Jumat apa badu. Gis ditalar apa aku santri mah. Mentah kurang muludan baca. Eta, apa orang tengat. Ibn Hashim wasmuhu Amr ibn Abd Manaf wasmuhu al-Mughirah alladhi yuntama al-irtiqa'u li'ulya. Terus datang kangis jadi kena ibni. Oh, nyaho guys. Pokana mah Kanjeng Nabi siasa ngaranna Muhammad di mana lahir? Mekah. Kemudian ngali ke Madinah, maut di Madinah. Beres, selamat surga guys. Enggak segitu mah. Ya, lamun kitu Zaid diangkat jadi nabi, siap percaya teu? Moal aing mah murtad ulah kitu. Atuh lamun diangkat ku Allah jadi nabi mah aing percaya. Guring aja teu diangkat jadi nabi aing teu percaya. Andai Allah ngangkat jadi nabi, ya andai mah andai kata Allah ngangkat jadi nabi, siap percaya atuh. Ngan moal aya deui. Ngan lamun diangkat atuh percaya, ngan moal aya deui. Sebab cak Kanjeng Nabi khatamul anbiya wal mursalin. Kaulah adalah pamungkas para nabi jeung para mursalin. Ngan andai kata, ieu mah andai kata Zaid diangkat jadi nabi, siap percaya? Percaya tuh. Ya Allah Maha Kawasa, ngan moal aya. Itu bolak-balik dibalukeun, atuh geus kos kitu bae. Masya Allah, karim sih ade bahasa-bahasa ucap urang geus. Ya Allah. Aing mah teu nyaho nabi eta manusia apa jin murtad. Atawa orang ngahinakeun ka Kanjeng Nabi jauh cara orang Denmark kemari murtad. Atawa orang nyaritakeun tentang kekurangan-kekurangan Kanjeng Nabi ihtikor orang ngahinakeun murtad. Atawa orang ngahinakeun kangaran Allah murtad. Wah, lo bajasa. Lah, budak. Cenah cak kiai maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Cenah kadituna sok kuat, ya aing lapar bae. Tak murtad tak kau fokus gitu tak. Singa ada tak murtad di. Aing tahajud majat tahajud ya susah baik. Musah adat sih ya. Lo bang mungkin ya tak gitu. Nah mulai tikwari ulah terulang dari sih ya tak. Mantak sih ada ya tak. Lo budak tahajud terus duha terus jadagang morosot baik. Dia tu nawan hubungan anak dagang ejeng tu jeng tahajud tu lain deh itu. Lain deh, dah tak kos gitu lah pun istihza kecilaka. Lah, aing jama cahalah haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi cak kiai bakal kuat. Ku aing dibaca lah haula wala. Ja aing lapar terus bae. Teu nguatkeun lah haula wala quwata illa billah mah teu nguatkeun kana nanaon teu. Nanaonan tah mah. Eta ngahinakeun ka la haula wala quwata illa billah. Istihza ngaranna. Eta nu kos gitu murtad. Lamun istihza pas tadi tahajud bae aing maca selawat terus bae ka Kanjeng Nabi. Jahoreng kahirupan aing susah bae. Teu. Unan naonan tambah selawat ngahinakeun kana selawat ka Kanjeng Nabi, istihza murtad. Ih loba jasa ieu sih ade masyaallah. Masyaallah. Lamun kula gering, Allah tetep ngawajibkeun salat bae ka kuring. Sanajan kuring gering, Allah ngawajibkeun salat, berarti Allah zalim. Ambo teu kira-kira. Murtad tetegas kitu. Bahasa sih ade rapihan urang. Gusti. Hati-hati uye urang ngomongnya, ya Allah. Tu istiza atawa ina dia mata percaya omongan nu tadi aing mata percaya bahwa Allah pangeran aing mata percaya bahwa Kanjeng Nabi Muhammad teh eta utusan Allah ya jelas murtad jelas murtad tabanu kos kitu batu jagalah baik-baik sing hade salila urang hirup. Ulah datang ka urang ke di akhirat loba ucapan-ucapan anu mantak
nyilakakeun urang. Eta naon teh sora naon tah? Sora naon? Azan. Azan-azan teh salat eueuh naon eueuh. Geus guru azan kitu mejakeun. Geus guru azan. Ngahinakeun tah kana azan. Murtad eta. Gareung ngadengung azan teh kos kitu. Guru arah azan budak. Keur manya na teu salat. Ngomong teu ngeunah. Kadanannya nang ngajakan mah atawa azan. Ieu mah wayeun geus teu azan. Ih, teu subudak aing mah teu geunahin. Bohong budak mah azan. Aing nyaho jasa nyana tas azan, ajunya nama balik. Loba tadi lembur kos gitu kan. Hello ba, trek we, trek trek azan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beres, la ilaha illallah, Allahumma rabba alamin. Beres. Yang nama teh salat balik deui ka imah hees. Blon budak. Ditanya ku babaturan, "Si azan, pantes salat?" Atuh aing ngajak-ngajak atuh. Sia teu ngajak-ngajak acan. Allah karim Gusti Allah agung. Teh sing hadenya omongan-omongan. Ku si aing dianggap Islamnya, aing mah teu ja, teu Islam, geus murtad. Tamah kos itu jelas jasa tamah. Atawa nyana endek nginum bir. Segala. Ini minuman paling indah. Tidak ada lagi minuman yang paling enak kecuali ini. Ini adalah bir bintang. Mari kita sama-sama minum ya. Kita ucapkan bismillah dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Murtad sia. Ngehina sia. Nu dilarang pakai asma Allah. Yehey. Atau dek zina. Dek zina nyana pakai bismillah. Neng, tetap baik orang ngehargaan ke Allah nya. Deg zina bismillah heula. Kuku ku Allah zinana ke diharamkeun. Bahkan teu kudu bismillah tama doa bae Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan marozak tara beres. Nya maca kul hu bae ka dituna 1000 heulana. Urang meneg mujinya mah jeung pamajikan. Wudu heula, doa, salat, beres salat maca kul hu, karek urang jima jeung pamajikan. Mulai hiji-hiji acan. Neangan sa kabupaten Tangerang anu deg jima maca kul hu 1000 malaya. Malah kata babanyo-babanyo acan. Lu mandak anakna hobi main nonton TV kosi. Tadi di doaan-doaan acan. Geus karak. Oh, inget ka ieu bae cek ngana lah urang aya dahar pohon bisa bismillah tungtung nepe kan. Geus bae bismillahirrahmanirrahim awwalahu wa akhirahu atau al awal wal akhir. Ieu geus sarua. Aing mimiti tadi pohon geus dan wae. Allahumma jannib bisyaiton. Awwalahu wa akhirahu. Cak pembajikan dan naonan kak. Tah iya si gade dek nginum bir dek maksiat bismillah. Eta istihza dek maling sendal. Sendal kulit ya bagus ya. Emang aing hayang kos ya. Supaya ulah kayawan kuno bogana. Bismillahirrahmanirrahim. Murtad jaga hirakin ke Allah. Maling dilarang tapi make bahasa Allah kene bae. Da yalah si hade nya urang jaga ucapan urang baik istihza atawa inad atau patali jeung pertekadan. Jelema anu teu percaya kana sania Allah ya yakni Allah murtad. Teu percaya kana keseluruh rasul murtad. Ngabohongkeun ka rasul murtad. Au halala Muharraman, wallahu a'lam.